drama si Neng. Ah, menye. Isuk-isuk hudang sere. Sare deui, sare deui. Hehe. Ku anggernya ada geus aya backing vokal ada Astrid. Dek naon atuh Imas maneh ka dieu? Har har har. Mama Neng, Imas dek nanya sesuatu. Nanya naon di ah? Ari eta di imah Mama Neng aya saha nya? Kasep kitu. Nu mana emah nih? Eta geuning Mama Neng, anu buukna jiga Gojo Satoru. Jeung saha deui Gojo Satoru teh? Tukang runtah lain eta di belah kaler? Har har har. Lain eta. Itu di imah Mama Neng anu buukna pirang eta teh saha? Dek naon nanya kitu Imas? Abi resep pisan meuni kuat ka kasep kitu nya. Maneh resep ka salaki urang eta teh? Har har har. Salaki Mama Neng nya. Pokoknya teh lain. Tapi nya bae nya kan dina laguna oge cinta siapa? Cinta salaki batur. Hehe haha. Dasar si Imas teu kaop ningali nu buukna jiga beurit hayang di ah. Tapi bae tong Mama Neng, lamun we dipopoean Mama Neng. Sok we aya hayang dibaledog ku urang mah. Heeh, meni segala ulah, moe ulah, minta salaki oge kuat ka ulah. Dasar si Imas ditelepon geura teh nopi ku aing bae diangkut. Tukang dagang naon itu? Ini asa teu pararuguh kitu ngomongna. Ece, dagang naon eta? 5.000. Iya dorong 5.000 tilu. Kunaon nu dagang teh teu pararuguh kitu? Katen si bunda ah ngopi. Jasmine, jigana si Dewi keturunan sultan deh. Emang keturunan sultan kan dia mah? Wah, menya Min, kamu apal ti saha? Nyapal sorangan atuh, kan bapak si Dewi teh ngaranna Sultan, jadi dia mah keturunan sultan. Lain kitu ih, maksudna teh dia keturunan orang kaya. Emang si Dewi kenapa gitu nih? Ya kan si Dewi mah suka makan di mall-mall gitu teh geuning Min. Maksudnya botram gitu, ngampar samak di mall. Lain atuh Jasmine mah nya di mall botram ari kamu, nya daharna mah di restoran atuh. Oh, gitu. Cing atuh Jasmine minta itu yang Neng makan. Ku angger ih si eta mah meni sok culamitan pisan. Yeuh, Makasih. Meni culamitan pisan kamu mah ih Min, meni culametan, met met culametan, met met. Mama Neng? Eh, Bu Erna, tadi ngopi, kopi hideung. Ah, meni ngopi teh kopi hideung dia karuhun wae. Sekalian atuh jeung sasajen Mama Neng. Kumaha Bu Erna mah ah, lamun make sasajen mah atuh engke Bu Haji datang eta teh ah. Heueuh oge nya. Mama Neng, apal teu? Naon deui Bu Erna ah meni asa ku angger aya geus kikituan teh. Siratna nya. Aduh umroh? Geus siratna deui nu diomongkeun ieu teh. Umroh ka mana ieu teh Bu Erna ka Mekah? Nya heueuh ka Mekah ari Mama Neng. Na eueuh ka mana deui? Nya bisi we jiga Bu Haji Bu Erna, umroh teh cenah cukup we ka Aljabar. Ah ngaranna oge atuh eta mah haji burung Mama Neng. Ah menya, ah menya, ah menya. Aya naon ieu teh Mama Neng? Ieu bunda Bu Erna cenah dek umroh. Ah menya, ah menya, ah menya. Bu Erna dek umroh, bunda milu atuh. Lain Bu Erna bunda, itu si Ratna geuning anu imahna di hareup, anu salakina 7, eh anakna 7, salakina kabur. Heuh bunda si Ratna maksudna teh. Ah, si Ratna eta, da eta mah moal umroh Mama Neng, da eta mah edek ke Arab cenah dek gawe. Kumaha Bu Erna informasi teh tidak tepat. Cek saha bunda ah, tadi mah ke Bu Erna ngomong na teh dek umroh cenah si Ratna teh. Ah menya, ah menya, ah menya. Apanan si Ratna eta teh minjem duit ka bunda jang ongkos ka Arabna. Hah? Kumaha cenah si Ratna teh? Maknya ngabejaan ka Ibu Erna informasina salah? Har, Bu Erna ka mana? Dek ka imah si Ratna Mama Neng, dek meluruskan informasi. Mangga. Ah, meni ku angger pisan da eta mah Bu Erna. Neng, ari nanti kita kerja kelompok di mana ya? Di mananya? Di imah kamu kitu. Kan iweh aku mah can aya atuh dina ceritana oge. Oh heueuh nya. Nya geus atuh di imah aku weh. Yeuh Neng. Ih, nah beak Jasmine, kamu mah yakun. Ya kan mata aku kasih ke kamu oge geus beak eta coklatna. Ya udah ah, udah hujan gini aku mau pulang. Dadah. Jasmine ih, meni keur eueuh deui eta coklatna kalau keur beakun meni tuman. Alah, imah Neng ngabangun kan nya. Begadung nih nama imah Neng. Injang kitu kocok telepon. Mama Neng, cenah si Ningsih teh dek balik ti Taiwan. Si Ningsih indungna si Jasmine lain bunda. Ah, menya. Heueuh nu eta Mama Neng, indung si Jasmine. Tapi alhamdulillah we nya bunda ada dek balik mah ti Taiwan teh. Sakitu eta geus 7 tahun can balik-balik eta si Ningsih. Punten ibu-ibu. Perasaan si Ningsih nu dek balik teh. Nah boneka Labubu anu datangna ieu teh. Menya, ah, menya, ah, menya. Maksudna eta teh Ceu Popon jiga labubu Mama Neng. Heuh, mun si Popon geus saha deui? Kan eta huntuna orong jiga labubu kieu. Cinta siapa? Cinta salaki batur. Hehe, haha. Kunaon Ceu Imas Mama Neng? Biasa Bunda eta mah telat minum obat. Eh, Mama Neng kumaha? Ya Ceu Popon, nanya kok kata dijawab. Eh, aya Ceu Popon geuning. Nanya naon teh nya? Iya, Mama Neng. Jigana keur badut meureun nya eta kot ngabangun pagar kot ka megah gitu. Ya alhamdulillah we atuh Pon, aya jang mageran wae mah aya, ngan jang nginjemkeun ka Ceu Popon mah euweuh ieu teh. Euweuh kitu Mama Neng 100 100 atuh jang Ceu Popon ieu teh aduh. Menya, ah, menya, ah, menya. Jang naon minjem deui Ceu Popon? Pan kamari geus menang bantuan ti Pak RT. Apanan kurang keneh atuh sakit mah Bunda. Sakit budak ge mah aya 7 can dahar kabeh. Menya, banyak kurang atuh Ceu Popon. Kan saanak ge dibayar 2 juta lain ti Pak RT. Ya geus saat aing mah ngarijemkeun mah Ceu Popon mah dek balik. Aduh, karunya isi Sujang kumaha dahar aing. Kumaha cenah si Ratna teh nya didatangan teh kalah geus indit ke Arab sagala. Jadi pan Ibu Erna teh teu kabagean informasi anu bener kumaha ah. Di mana Bu Erna? Nya biasa we Pak RT geus neangan piomongeun. Ai Pak RT geus di mana? Biasa we yang nguruskeun bansos kamari cenah anu can kadata ngomong ke Pak RT. Pak RT, ya Ibu Haji can kadata atuh Pak RT didata heula bansosna. Pak RT ti payun ya Bu Erna nya. Pak RT, tungguan. Kumaha cenah Bu Haji teh emas geus rencem kitu ge angger we hayang didata bansos. Teu balik pisan da. Bu Erna, nah geus balik deui teu jadi ka imah si Ratna teh. Apanan si Ratna ge geus kabur ke Arab Mama Neng ah. Lieur pisan si Ratna da. Pararunten ibu-ibunya. Menya, ah, menya, ah, menya. Kunaon nya Pak RT lulumpatan jiga di udah kujurig. Apanan bener eta teh? Apanan bener eta teh Bunda? Keur udah kujurig. Pak RT. Mama Neng. Ibu Haji can didata Pak RT. Heeh, geuning nya Bu Erna bener eta mah keur di udah kujurig Pak RT teh. Meni segala ulah pisan Mama Neng mah. We dina apa Kayak lagi apa? Cinta salaki batur. Hehe, haha. Cinta salaki batur. Hehe, haha. Alah, kitu eta teh Mama Neng, Ceu Popon jang euweuh jadi lagi. Ya ibu. Gimana sih lupa lagi? Kumaha si Ratna teh cenah nya didatangan teh kalah geus indit ke Arab sagala. Jadi we teu kabagean informasi Ibu Erna ah. Pak RT. Mama Neng. Kurang gak sih? Harusnya nggak kayak Pak RT, Mama Neng, Bu Haji data gitu ya. Tapi bentong Mama Neng. Amun wae dipokokan Mama Neng. Kan di atasnya dia juga.